paling penting di diri orang termasuk di warga masyarakat aya semangat pula. Lamun misalkan teu aya semangat, tangkos teu aya kahoyong dina kahirupan. Teu aya kahoyong usaha, teu aya kahoyong ngaduan. Lamun aya semangat. Anu kadua, beres semangat teh kedah aya ilmu. Umangi ku Allah Subhanahu wa taala pangantos digariskeun lamun misalkan orang anu berilmu bakal diangkat harkat derajatna beberapa derajat di antara manusia lainnya.